Cek fisika, cek fisika, cek ilmuwan ahli fisika jeung ahli astronomi. Alam semesta ieu teh diciptakeun dalam udah tercipta sejak gitu miliaran tahun yang lalu atau bahkan triliunan tahun yang lalu, wallahu a'lam nya. San san anu apa Nabi Adam kita apa nya. Tah, saat can diciptakeunana alam, naon heula nu diciptakeun? Yang beureun sawarga heula lah. Lain. Alam jagat ars. Lain oge. Lain. Saat can diciptakeun alam mah diciptakeun heula petivera. Ajig. Kapan alam teh adina petivera? Atuh kan otomatis lanceukna heula. Monya adina heula kumaha sih? Anjing, aing mah teu moal kadinya lewatna guys. Anas aing mikir, anjing tauhid ya, cenah teh tauhid. Ya anjing. Petivera tauhid cenah. Cek aing oge guys. Ngeplos otakna. Ngeplos eueuh remah anjing. Erep kampas. Kampas otakna erep anjing. Ngeplos. Aduh. Duh, saya nginum ya. Jika segrek. Eta kadang-kadang guys, lamun nu kampasna teuing tina kampasna ieu teuing tina master minyak remna ieu. Pokona mah puguh mah geus locos ieu teh. Ngeplos, geus ngeplos be, geus eueuh gergel-gergel. Anjing, aing.